modern Putra Mekar. Anu dipimpin langsung ku Bang Resaki Pak Haji Rahmat Ajaya Sasmita. Dumuk anu matu di Jalan Raya Galumpit, Desa Sukamukti, Kecamatan Walura. Jatata tangga sarang urang cimas bikin kidung ka di hati. Anak parukuyan anak kadie ka panggung bageun kade hilap kopi amis kopi pahit termos meusina cai panas rurujakan rurujakan kaya ning rujak cau rujak kalapa tangtang angin buras jeung gorenganna siseur urang ngiriman heula ka para pini sepuh lemur karuhun tegal caringin kali sabudreunan reupyang reupyang ari reup geus hujan ulah ngawi pepukan ning panggung ku halang lagu kidung halang rasa mieli Pak Haji Manong halang rasa mieli mieli ngaka ilah pucat sinarangan puji tahatur angin kagusti kagusti kurang sumujud kula kalayan anu ditedak mugi syukur kanu agung anu sifat nulinuhung panada anu anu kasuhun mugi rokman tur salama dilimpahkeun ka rasulna katutkan para umat mak dulur dulur tetap dikiatkan iman bapak KS kali ibu KS tepikan panggoda setan yang Pak Haji Batu Muci kagungan awal-awal pangeran sadaya kumah aturan Pak Haji Batu
payung cu. Sanes jalan nuka bener, komo jalan. Dute cucu. Dina pratama seni. See.